teh apa ke masjid nalika sujud teh ku jelema eta ciuhan ditumpukan ku urang teh namanya teh on kapung teh tas berlaku kitu bae terus dihinakeun hiji waktu katinggalian ku Siti Aisyah teh Nabi teh nuju ngabantosan jelema eta ngangkut barangna kana ontana siga nu capeun dibantosan ku Nabi saur Siti Aisyah. Wahai Nabi, kenapa kan itu teh orang yang setiap hari menzalimi engkau? Kenapa kamu bantu juga dia? Kamu cek bahasa abinya ya Aisyah ada akhlak. Gitulah saudara sekalian. Saudara Nabi, apakah saya harus berhenti kebaikan dalam diri saya asal orang lain jelek sama saya? Jadi orang mau ulah eureun we kitu we tos kitu. Karena jadi orang ulah eureun kehadian orang asbab batur zalim ke orang komo ukur ngomong kitu mah. Komo kurang ngomong gitu Geun we da eta mah urusan aja Allah. Yang penting ieu teh orang lama buat teuing baheula teh keur ngadoakeun zaman keur gerak mah ngadoakeun urang. Urang teh tilu poe teh asbab manehna doa kapungkur. Tetep urang mah teu kaingan nilai. Kajabah hal-hal lalu memang fatal eta oge dan sebenarnya mah undur man qala wala tadur undur makola wala tadur man qila. Lihat apa yang dibicarakan, jangan lihat siapa yang bicara. Dalam segala hal, apa saja yang bicaranya saja ya. tetap orang teh anggap kita orang yang lama lah. Maksudnya teh komo nganasehatan, orang ningali akhlakna ningannya. Ayo jelema. Tidak insyaallah nasihat-nasihat tapi we. Dan ieu mah teu mungkin mengeluarkan satu statement masyayikh. Nah, memang belum mereka ini telah berpengalaman, telah kasyaf dari segi keilmuan, kemujahadah. Kata beliau, orang yang paling cepat dalam kerja dakwah ini tidak ada ta'zim lagi pada orang lama dan ulama. Berarti kita tetap baik ya. Tadi sahur tadi Nabi itu dah. Siti Aisyah tetap, apakah saya harus berhenti kebaikan saya? Malah hanya karena orang ini asbab orang ini zalim sama saya. Ini akhlak Nabi itu masya Allah. Ngan orang ulah yang dihargaan ke batur gitu. Tapi batur mah yang dihargaan ke orang yang hargaan we. Ya orang tuh orang lama aduh ulah pisan balik kopi naon gitu. Heran. Nya ulah aya namanya rasa. Itu tidak abot sampai sama biasa diobrolkan kadang-kadang orangnya. Terus menanggapi arahan, mengikuti arahannya. Nah, ada islah malia, ada islah jasmania dalam kerja dakwah. Yang terislah itu malnya, terislah dirinya, ada islah fikriyah, fikirnya islah. Di mana letak islah mal? Ketika kita korbankan kemampuan kita dalam mal. Oke, menggeus dikeluarkeun yang fisabilillah ya harta tanpa perhitungan, sehingga Allah Taala tanpa perhitungan mere. Innallaha yarzuqu may yasha'u bighairi hisab. Allah mere rezeki ka urang teu dihitung-hitung. Ai urang yang agama hitung-hitungan. Nah, lamun geus insyaallah bakal islah. Naon diislahkeun anu di dahar, anu dipake jeung nu dicicingan diislahkeun ku Allah. Jika parah. Kedua ada islah jasmania dengan ibadah dan dakwah. Ya kan akan Allah Taala perbaiki terus sampai wujudnya sifat sahabat secara sempurna. Datangkan doaanum waradu'an. Maka orang mah ayeuna sabar dina dakwah dan ibadah. Sabar juara. Sahabat mana selain sabar dina kerja dakwah. Geus ridho, di luhur sabar. Geus ridho ya. Geus di luhur sabar. Siap segalanya berkorban. Sabar we dina taat teh. Geus juara, geus surga we. Sabar we geuning beurang. Sahabat mah geus lain sabar, geus ridho, geus luhur, semua ka tepi. Nah, ya islah fikriyah. Nah, islah fikriyah itu adalah di mana letaknya? Di dalam musyawarah. Sambungkan diri kita, jangan jadi perwakilan. Jangan memutus perwakilan. Sambungkan diri kita dengan musyawarah mahala, rumah, musyawarah mahala. Musyawarah halakah, kepresidenan, musjab, munas sampai kepada musyawarah Nizamuddin libat. Ini islah fikir. Nanti arahan
akan tahu. Kalau kita saat dulu pernah ada musyawarah waktu zaman Maulana Ilyas, ada hari-hari dengan Maulana Ilyas, setiap hari udah bertahun-tahun. Satu waktu dia izin 3 hari untuk mendatangi keluarganya. 3 hari diizinkan, setelah itu datang rencangan itu teh Maulana Ilyas sumping. Ketika dalam musyawarah dia acung ingin usulan, kata Maulana Ilyas, kamu diam hari ini, perhatikan dulu ini musyawarah karena antum sudah tertinggal jauh. Ya kan 3 hari Pak. Kamu orang mau berbulan-bulan terhadap presidenan. Nah, di mana letaknya di situ arahan tuh. Dan siapa yang bisa meluruskan dalam musyawarah bulanan, jur, halakah dan sebagainya? Bukan orang lama, bukan orang berpengalaman, dan bukan orang yang sudah mengamalkan, bukan. Karena standarnya bukan yang sudah dia amalkan, bukan yang pengalaman dia, dan bukan karena dia orang lain. Standar kerjanya adalah arahan yang dihasilkan dari musyawarah. Itu perubahan dalam dakwah tertib itu per 4 bulan, per 2 bulan, per 4 bulan, sampai per 3 bulan, sampai per 4 bulan sekali. Itu rubah terus gitu. Maksudnya teknis kerjanya itu arahan-arahan. Dan tak aja yang disampaikan beda-beda. Tak aja antar provinsi dan sebagainya ketika musyawarah. Nah, siapa yang bisa meluluskan kerja di halakah adalah orang yang nyambung dengan itu, walaupun dia orang baru. Tidak standar. Nah, lain apa yang saya amalkan, apa yang saya pengalaman saya, bukan standarnya. Iya di bawah tina musyawarah. Jadi ulah ningali iya tertib di masyarakat gitu. Kalau menggis gitu, insya Allah. Jadi buat kerja ini sesuai dengan arahan. Ya apa tak aja hari ini yang dibawa oleh dalam musyawarah kesepakatan kebersamaan. Kalau di halat waktu halakah, namun di markas, namun di keresidenan, iya di bawah nanti arahan ya dalam makom itu. Begitupun dengan intikoni. Sehingga kia, ini di dalam musyawarah musjad Majalengka bagian kemana provinsinya, daerahnya kemana, ini sekali nyarut teh, tong kemana-mana. Sama biar kesepakatan bersama. Lamun geus urang kahayang rute sorangan, sampai kapanpun tidak akan Allah Ta'ala berikan keberkahan gerak lebar gitu. Nah, itu dalam kerjaan. Dalam pelurusannya orang yang nyambung. Jangan sampai karena dia orang lama, tapi kehalakah tara, kamakas tara. Berkah kumaha. Pada dirinya pun khianat. Bagaimana memberikan amanah pada orang lain. Apalagi kamu jero nama dalam program di halakah nih, yang jadikan paisalat, yang jadikan bayan jaulah 1, jaulah 2. Jangan pernah memberikan amanah kepada orang-orang yang dirinya pun gak amanah. Ini saudara, halakah tara. Karena dia orang lama ditabayan, tadi geus berkhianat. Jangankan beri amanah pada orang lain, dirinya kita amanah kalau dirinya tengah jaga niso. Hancur dakwah di mana lagi bakal gitu. Jadi orang yang nyambung. Nah, ini standarnya nanti yang dibawa. Jangan lihat orang lama orang baru, tapi nyambung. Udah standarnya iya lain pengalaman dia. Lamun dia memberikan satu arahan tentang mahala kerja mahala di mana, karena dia mahalanya hidup, karena setiap mahala beda lahan kerja. Beda karakter jelema di sampingnya. Takuna kieu gawe teh cek ieu teh. Da dieuna hirup di mahalana. Kudu kieu. Moal bisa diturutan setiap malam moal ada beda lahan kerjana. Tapi lamun ieu mah insyaallah dicalain. Tah 2,5 jam desa kieu waktuna. Terus apa yang dibaca? Mau ieu mah standar sadunia. Paham tuh? Nah, eta maksudnya. Kalau nggak kerja ini yang dibawa bukan. Ini geus teu kudu bingung di halakah-halakah teh saha nu jadi pelurusan teu kudu bingung. Mana dialakan nu aya hubungan jeung kaluhur gitu. Mungkin nu dicandakna ieu nu diamalkeun, insyaallah barokah. Lamun ngamalkeun pengalaman cek Mang Yusuf, asas dalam kerja dakwah ini adalah bukan pengalaman, tapi arahan. Taati. Kalau pengalaman, Bapak gaduh pengalaman, Abi gaduh pengalaman, Bapak gaduh pengalaman, dihijikeun pasea, Pasea ya. Iya. Pasea masing-masing gaduh pengalaman. Lain kitu, 2,5 jam mah kumaha kieu di urang mah. Alhamdulillah batas kiran sok ramakeun.
ada beda lah itu mah. Nah maka masih merek teh beas mungkin tiasa setiap mahala bisa beda-beda. Kalau pengalaman pasti beda-beda pak. Ulah yang dijadikan halus tapi di dahar tuh masih ada beas teh. Cek mahala ieu teh ku bapak teh dijadikan nasi kebuli tidak sih hayang dialus-alus tapi teh di dahar lebar gitu. Ya, tapi beasna iya arahnya maksudnya. Ai datang ke mahalaman ada beda-beda gitu. Ai nu resep nasi kuning, ai nu resep ieu teh dijieun nasi kuning. Dipake we nasi kuning da masyarakatnya terus nasi kuning buat tinggal resep bubur fleksibel di nama halak. Fleksibel, Nah ya, makanya di situ kalau ya. di dalam halaka lamun hayang nurutan mahala ieu moal bisa. Lamun pengalaman dasar, tapi lamun arahan insyaallah kayak dikemas kemana masing-masing teh rawasan. Jadi siapapun bisa. Kerjakannya. Jadi target kajian nanti kiki. Nah, lamun kerja geus kitu insyaallah berkah. Dan nu kaduana, lamun teu urang teh sangeunahna wae gawe di mahala gawe di halakan di markas, maka akan terlempar ke dakwah. Sama geus teu nyambung. Siga daun senajan badag tapi teu nyambung jeung batangna tetep garing. Tapi lamun sadeki ya tapi nempel nggak badagan nempel kan arahan orang nyaho secaca dakwah pak Islam kayak karak terus dilupain gitu. Nah hari geus 4 bulan kalau jauh biasa orang dakwah makan serangan diarahkeun hese ikut tilu poe mau taat aing geus 4 bulan bisa nyawa sorang lain kitu sek aduh aing ka markas tara ka presiden tara hadir kudu narimakeun we lajan orang lama datang ti presidenan ieu teh ieu mah teh kana kamari 4 bulan ge dengekeun we da lain ti manehna ieu mah tina kesepakatan hasil itu yang salah di hati teh jabarna ulah jelema ieuna gitu lamun urang ngarasa di pepatahan ku jelema ieu jadi hati dan ningali jelema urang tapi bukan hasil dari musyawarah ya undur jadi makola tertib wala tandur mangkila eta pengamalan teh dina iya jadi ningali naon dicanakna ulah ningali sahana insyaallah bakal nah lamun teu kitu diterlempar lamun sadawah salah geus adigung sekarasa urang apal mung diarahkeun terakhirnya geus ningali ka Korea Barat geus terlempar masih leuheung lamun ieu jelema ninggalkeun dakwah leuheung tapi nu leuwih parah deui dakwah geus mung asupan kahirupan anak tah ieu bahaya deui urang nempel sia eta bahaya ninggalkeun dakwah masih kena aya kesempatan tapi lamun dakwah geus ninggalkeun manehna